hanya dengan Rp15.000 per bulan, Anda telah turut berpartisipasi dalam menyebarkan dakwah bersama Tarbiyah Sunnah. Barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah wa ba'd. Alhamdulillah orang tepang deui dina raraga ngabahas kitab Riyadhus Shalihin dina edisi bahasa Sunda Rebo Nyundanya. Orang tos dugi kana bab kathratu turukil khair. Banyak seueurna jalan-jalan kasayan. Ayeuna orang bade ngabahas hadis anu kaopat dina bab ieu. Hadis anu kaopat ieu masih katampi ti Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an. Anna nasan qalu ya Rasulullah dhahaba ahlud duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa tasaddaquna bi fuduli amwalihim. Qal awalaysa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna bih inna bi kulli tasbihatin sadaqah wa kulli takbiratin sadaqah wa kulli tahmidatin sadaqah wa kulli tahlilatin sadaqah wa amrin bil ma'ruf sadaqah wa nahyin 'anil munkar sadaqah wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Qalu ya Rasulullah atani wahai ya Rasulullah ayati ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun. Qal ara'aytum law wada'aha fil haram akana alaihi wizrun fakadzalika idza wada'aha fil halali kana lahu ajrun. Saur Abu Dzar, jalmi-jalmi para sahabat nyarios curhat ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aranjeuna nyarios wahai Rasulullah ahli duthur teh hartosna jalmi balaleunghar beruang. Jalmi-jalmi balaleunghar tiasa ngahontal seueur pahala. Aranjeuna salat sakumaha abdi sadaya jalma miskin oge salat. Aranjeuna saum sakumaha abdi sadaya oge saum. Tapi aranjeuna tiasa sedekah ku harta-harta araranjeuna. Abdi sadaya mah henteu tiasa sedekah. Sabab naon? Sabab teu gaduh harta nu kedah disedekahkeun. Kumasar Nabi sallallahu alaihi wasallam apan Allah tos ngajadikeun kanggo anjeun naon anu tiasa disedekahkeun ku anjeun. Saestuna setiap tasbih teh sedekah. Setiap takbir sedekah, setiap tahmid sedekah. Setiap tahlil sedekah. Amar ma'ruf sedekah. Nahi munkar oge sedekah. Bahkan fi bud'i ahadikum sedekah. Bahkan lamun aranjeun ngalakukeun hubungan sareng istri oge eta sedekah. Para sahabat naros wahai Rasulullah naha upami salah sewes di antawis abdi ngalampiaskeun syahwatna ka istri eta teh aya pahalaan kanggo eta jalmi. Maka diwalarcing kumaha pamendak anjeun lamun eta jalmi ngalampiaskeun syahwatna dina anu haram lakukeun hubungan jeung awewe batur nu sanes istrina naha eta dosa tentu tangtos eta dosa
Maka kitu oge lamun eta jalmi ngalampiaskeun syahwatna kanu halal, maka eta jalmi gaduh pahala. Hadis ieu sahih diriwayatkeun ku Imam Muslim dina kitab Sahih Muslim. Hadisna nomor 1006 kalawan sanad anu sahih. Dina riwayat anu sanes para sahabat netelakeun wa ya'tiquna wa la na'tiqu. Aranjeuna tiasa ngabebaskeun budak, abdi mah sadayana teu tiasa. Sabab harga budak kan mahal. Awis. Tah, lamun ayeuna mah puluhan juta. Tiasa ku artosna meser budak-budak ti jalma anu kafir terus dibebaskeun. Jadi merdeka. Eta sedekah nu agung. Ari abdi sadayana mah henteu. Tah urang tiasa ninggal katinggal para sahabat teh kabitana teh ku akhiratna. Jadi kabita ku jalma beunghar sanes ku sabab kasenangan dunyana. Para sahabat henteu nyarios ya Rasulullah jalma nu baleunghar mah numpak kendaraan anu sararae teras gaduh bumi anu lalega sae tur mewah teras oge nganggo perhiasan sareng acuk-acuk anu mewah. Henteu kitu tiasa nuang tuang-tuangeun anu sararae nu raraos nu bergizi. Henteu kitu nu diungkitna teh, tapi aspek akhiratna. Ju nu baleunghar mah tiasa sedekah, tiasa infak, tiasa ngabebaskeun budak, lamun zaman kiwari mah tiasa umroh, tiasa haji bolak-balik unggal tahun, lamun umroh unggal bulan gitu. Tah, nu diudagna teh eta na sanes aspek kasenangan ku sabab hartana. Naon sababna? Sabab aranjeunna teh jalmi-jalmi anu mikahoyong akhirat tibatan dunia. Tur Allah subhanahu wa ta'ala netelakeun dina Al-Qur'an yen akhirat teh langkung sae tur langkung kekal. Jalmi-jalmi seseueurna ngudag-ngudag mentingkeun dunya tibatan akhirat. Allah netelakeun bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abaqa. Surah Al-A'la ayat 16 sareng 17. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Saur Allah tapi araranjeun malah ngautamakeun dunia, kahirupan dunia tibatan akhirat. Langkung kabita ku kasenangan dunia tibatan kahirupan nu senang abadi di akhirat. Wal akhiratu khairu wa abqa. Padahal hari akhirat eta langkung sae tur langkung abadi. Dina surah Ad-Duha oge Allah netelakeun walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat teh laras-laras langkung sae tibatan kanggo araranjeun tibatan dunya. Al-ula di dieu teh hartosna dunya. Akhirat langkung sae kanggo anjeun tibatan dunya. Tah jadi umumna manusia ngudag-ngudag dunya anu pasti bakal ditinggalkan. Anu teu sabaraha. Tur sering pisan diudag-udag bari jeung teu kaudag wae. Dipilari bari jeung teu kapendak wae. Kajen kaudag kengengna sakedik anu henteu sabaraha. Tapi akhirat anu pasti bakal kasorang diabeikeun. Jadi para sahabat curhat ka Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ku curhat nu disebut ghibthah sanes hiqad atanapi hasad. Naon bentana ghibthah? Ghibthah teh bahasa urangna ayeuna kabita. Bahasa Indonesia nama terobsesi. Bahasa Indonesia nama tergiur. Kabita. Eta ghibthah. Hoyong siga kitu. Benten sareng hasad. Ari hasad mah
kahiji ngewa teresep tesuka lamun batur kenging anugerah kamuliaan atanapi karunia pamasihan naon we ti Allah, boh harta, boh jabatan, boh pangkat, boh popularitas, boh kasenengan dunya nu sanesna. Teu suka lamun batur kenging urang henteu. Kadua ngarep mudah-mudahan eta pamasihan ti Allah teh dicabut deui ku Allah. Lamun harta mudah-mudahan sing bangkrut deui, sing ical deui, sing kahuruan bumina nu kararitu tah. Eta namina naon hasad. Mung ukur ngewa yen batur kenging untung eta tos hasad. Mung ukur teu suka panas lamun batur kenging kaunggulan eta tos hasad. Hasad teh bahasa urangna teh iri dengki. Nya, sirik lah bahasa Sunda nama. Sanes sirik bahasa Arab. Tapi sirik bahasa Sunda atau bahasa Indonesia hartosna iri. Mana mah sirik wae ka urang teh kitu tah. Ari syirik bahasa Arab makan pelakuna namina musyrik. Ieu mah sirik ku bahasa Sunda sareng bahasa Indonesia hartosna iri dengki atanapi hasad. Naon sababna? Hasad teh hiji. Naon namina teh dosa nu kalintang ageng disebut haliqah ku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Haliqah teh nyaeta tukang cukur. Sanes nyukur rambut tapi nyukur agama. Nyukur pahala. Pahala anu kurang tos ditumpuk-tumpuk, dipotongan, diteuk-teukan, dipicieun. Naon sababna hasad disebut haliqah? Kahiji ieu teh dosa agengnya. Kahiji tiasa miceunan pahala urang. Kumaha tiasa miceunan pahala? Biasana anu hasad mah kadorong kanggo ngalakukeun kadzaliman. Kajalmi anu anjeunna hasad ka eta jalmi. Kadzalimana kumaha? Ngagibahan, mitnah kitunya terang teu eta jalmi naon sababna beunghar seueur artos. Eta teh korupsi tah. Padahal teh aya data di walar ku batur teh korupsi ti mana da eta jalmi mah sanes pejabat teh nyepeng artos batur tiasa korupsi tina naon. Lamun teh korupsi pasti gaduh tuyul. Tu tingali lamun mapah teh dua pananganna teh di pengker eta teh ngagandong tuyul. Macam-macam tuduhanana teh nya eta sanes gibah deui tapi namina buhtan. Buhtan langkung ageng dosana tibatan gibah. Lamun gibah masaluyu sareng kanyataan. Lamun buhtan mah teu saluyu sareng kanyataan. Fitnah bahasa urangna. Batur teu kitu hayu ku urang disebarkeun kitu. Batur teu kieu hayu ku urang disebarkeun kieu. Batur teu awon hayu ku urang disebarkeun yen eta jalmi teu awon. Eta fitnah. Atanapi bahasa Arab nama buhtan. Upami batur awon teras ke orang di awon-awon teh eta gibah. Dosana ageung. Lamun batur sae ke orang di awon-awon teh eta buhtan nya. Ta ari gibtah mah sae henteu dosa. Komo gibtahna teh urusan akhirat. Batur beunghar. Orang hoyong beunghar tapi sanes hoyong senang-senangna tapi hoyong ngalakukeun amal soleh anu mung ukur tiasa dilakukeun ku jalmi beunghar. Jalmi miskin mah teu tiasa ngalakukeun amal soleh eta. Contona naon? Infak sedekah. Contona naon deui? Zakat. Contona naon deui? Umroh haji zaman kiwari mah kitu nya. Ngabangun masjid, ngabangun madrasah, ngabangun pesantren, ngabangun fasilitas kanggo dakwah sagala rupi. Ta eta pipahalaeun anu amalna teh jariyah. Pahalana teh ngocor teras duikeun ka alam kubur, duikeun ka dinten kiamat. Ta kabitana teh kudu kituna, sanes ku senang-senangna ku hartana. Kitu curhatan para sahabat. Sabab para sahabat mah kena ku ayat fastabiqul khair. Al-musabaqah fil khairat. Berlomba-lomba nate dina kasaean. Lamun salat hoyong pasae-sae.
Lamun saum hoyong pahebat-hebat, kitu deui baca Quran, kitu deui zikir, kitu deui ngadoa. Tah kitu deui sedekah pas sedekah makan teu gaduh artosna tah. Aduh urang eleh kudu beunghar. Wong beunghar mah tiasa salat, siga urang tiasa saum, siga urang tiasa zikir ngadoa baca Quran, siga urang nu beunghar tiasa sedekah urang henteu. Nu beunghar tiasa haji umrah orang henteu. Nu beunghar tiasa ngabebaskeun budak orang mah henteu. Oh eleh kudu beunghar tah kitu. Jadi anu diudagna teh naon? Kepentingan akhiratna. Sama aranyana terang. Yang akhirat langsung sae. Ya. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat teh langkung sae tur langkung abadi. Kumaha saur Nabi alaihi salatu wassalam awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaqana bih. Apaan Allah tetos ngajadikeun kanggo anjeun naon-naon nu ku anjeun tiasa disodaqahkeun. Nah, hartosna sanes mengukur ku harta. Sedekah teh tapi sadana amal soleh teh sedekah. Disebut we di dieu sarena zikir tasbih eta sedekah. Takbir eta sedekah. Tahmid eta sedekah. Tahlil eta sedekah. Amar ma'ruf nahi munkar eta sedekah. Orang ucapkan alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Eta teh sedekah. Amar ma'ruf nahi munkar eta ge sedekah. Sedekah ka saha? Sedekah ka diri urang, sedekah oge ka batur. Sedekah ka saha? Sedekah ka anggota badan urang, sedekah oge ka batur. Sedekah ku kasayan. Amar ma'ruf nahi munkar eta teh sedekah ku kasayan ka batur. Amar ma'ruf hartosna marentahkeun kasayan ka batur. Orang nanya lira atos ngalakukan eta kasayan tangtos nawai. Batur umpamana nu caricing pewe jadi we magernya. Pewe teh posisi wenak jadi mager malas gerak cicing begitu. Ku urang dikeprak ayo urang kamarasin sarolat sakedap deui bade azan. Hayu itu aya pangaosan orang ngiring. Ta eta amar ma'ruf sedekah. Engke batur teh kenging hidayah ku jalan urang nu marentahkeun aranjeunna sedekah. Batur umpama bade ngalakukeun kaonan cing tong nyopet wae eta teh haramnya dosa. Dosa ka urangna haram hasilna. Cing tong judi wae dosa ka urangna haram hasilna. Cing tong mabok wae eta teh nya. Eta teh sadaya satetes minuman anu lebat kana tubuh urang bakal jadi seuneu neraka eta teh liren tobat. Eta nahi mungkar, eta oge sedekah. Jadi aya pahalaan malah mah ya amar ma'ruf nahi munkar ieu kalabat salah sawios karakteristik jalma-jalma mukmin. Jalma mukmin lahir ke alam dunia ieu teh kanggo salah sawiosna ngalakukeun amar ma'ruf nahi munkar. Sakumaha pidauh Allah Azza wa Jalla dina Al-Quran dina surah Ali Imran ayat ke-110 Allah netelakeun kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Aranjeun teh pangsaesaena umat anu dilahirkeun ka papada manusia. Aranjeun ngalaksanakeun amar ma'ruf nahi munkar. Amar ma'ruf teh hartosna marentahkeun kasayan ka batur. Nahi munkar teh hartosna ngalarang kamungkaran teh batur. Wa tu'minuna billah. Aranjeun oge iman ka Allah. Disebut pangsaesaena umat teh ku sabab tilu nu disebutkeun dina ayat ieu kahiji amar ma'ruf, kadua nahi munkar, katulu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu
nu ngalantarankeun para sahabat zaman baheula ngalakukeun jadi umat nu pangsae-saena kuntum khaira ummatin. Aranjeun nu dimaksud teh kaum muslimin nalika aya ti lungsur. Saha? Para sahabat, Nabi sareng para sahabat. Aranjeun teh pangsae-saena umat anu pernah dilahirkeun ka muka bumi ka papada manusia. Teh aya dina pangsaena tibatan generasi sahabat. Tamuruna bil ma'ruf aranjeun amar ma'ruf ngamarentahkeun kasayan ka papada aranjeun ka papada manusia. Wa tanhauna 'anil munkar aranjeun oge ngalarang kamungkaran. Wa tu'minuna billah aranjeun oge iman ka Allah Subhanahu wa taala. Tilu kriteria ieu ngalantarankeun para sahabat jadi pangsae-saena generasi. Langkung saya tibatan generasi samemehna oge saatosna. Nabi SAW netelakeun khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Pangsae-saena manusia teh manusia anu sazaman jeung kami. Sazaman sareng Nabi SAW nyaeta para sahabatna. Malah pangakuan ieu teh henteu mengukur ti Allah sareng ti Rasulna bahkan jalma kafir orang-orang Nasrani oge kitu nalika kaum muslimin angkat ka negeri Syam kanggo naklukkeun negeri Syam. Negeri Syam harita masih Nasrani, sanes aya orang Araban di dinya, orang-orang Arab masih Nasrani sabab harita aya di bawah kekuasaan kekaisaran Romawi. Nasrani ditalukeun ku kaum muslimin. Nalika ninggal pasukan kaum muslimin, akhlakna, ibadahna, tingkah lakukna, karakteristikna aranjeunna netelakeun wallahi haula'i khairum minal hawariyina alladzi balagana. Demi Allah araranjeunna teh langkung sae tibatan hawariyin anu beritana dugi ka abdi sadaya. Hawariyin teh sahabat-sahabat Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Sahabat Nabi Isa teh dianggap pangsae-saena jalmi satos Nabi Isa ku jalma-jalma Nasrani. Diagung-agung hawariyin mah. Sabab sifat-sifatna karakteristikna teh tos naon namina teh tos kaceluk ka aun-aun ka koncara kajana pria di kalangan orang-orang Nasrani. Pokoknya pangsae-saena jalmi. Tapi ninggal para sahabat demi Allah. Ieu jalmi teh langkung sae tibatan hawariyin. Karakteristik para sahabat tos aya ciri-cirina dina Taurat sareng Injil. Dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil. Ciri-ciri para sahabat tos aya dina kitab Taurat oge tos aya dina kitab Injil. Makana disebut kuntum khaira ummatin. Aranjeun teh pangsae-saena umat. Teras disebutkan tilu cirina amar ma'ruf nahi munkar sareng iman ka Allah. Nalika amar ma'ruf sareng nahi munkar ical maka kasaean umat ieu oge ical. Ayeuna kan umat Islam sanes jadi pangsae-saena deui umatnya. Di bawah we eta mah dijajah we katinggaleun dina aspek ku jalma-jalma kafir. Malah sababaraha poin dina ajaran Islam oge katinggaleun pelaksanaana ku jalma kafir. Islam ngajarkeun disiplin, jalma kafir langkung disiplin. Islam umpamana wae ngajarkeun kabersihan, ngajadikeun kabersihan teh bagian tina iman. At-tahuru syatrul iman. Jalma negara-negara kafir langkung bararesih tibatan negara-negara kaum muslimin. Sareng sadayana, sareng sajabina. Dina pengaturan waktu langkung disiplin keneh jalma kafir tibatan jalma-jalma Islam. Dina ngahargaan hak-hak papada jalmi langkung kene ngahargaan jalma kafir tibatan kaum muslimin.
Ceres nusanes-sanesna. Dumasar kana hal eta maka ical we status umat terbaik di kalangan kaum muslimin. Sabab teu amar ma'ruf teu nahi munkar, iman ka Allah oge ipis ngalaman degradasi, ngalaman penurunan. Amar ma'ruf nahi munkar ieu teh wajib dilaksanakeun tapi aya syarat-syaratna. Naon eta syarat-syaratna? Kahiji, ayyakunal amirun nahi aliman bi hukmi syar'i. Fa in kana jahilan fa innahu la yajuz ayatakallam. Lianna al-amira bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar ya'muru bima ya'taqidul insan annahu syar'ullah wa laysa lahu ayatakallam fi syar'illah illa bima ya'lam. Kahiji jalmi anu ngalakukeun amar ma'ruf nahi munkar kedah jalmi anu faham ngeunaan hukum syariat. Lamun bodoh teu kengeng nyarios. Sabab amar ma'ruf nahi munkar jalmina teh berarti marentahkeun perkara anu diyakini ku jalmi eta teh syariat Allah. Jadi lamun jalmi bodoh rarasaan bener disebut nanti kokolot begog. Rarasaan benar ku akalna ku kabodohana padahal salah. Jadi merintahkeun anu awon kabidahan diparentahkeun. Ngalarang anu sae sunnah-sunnah anu tos seur dikantunkeun ku manusia dilarang. Janggot diseungseurikeun. Oh itu domba ngalangkung kan gitunya. Cadar diayehkeun dihina ku kabodohanana. Dumasar kana hal eta ulah nyarios ngeunaan syariat Islam kajabi ku ilmu. Naon sababna? Sabab Allah Azza wa Jalla ngaharamkeun jalmi nyarios ngeunaan naon wae oge tanpa ilmu. Allah Subhanahu wa ta'ala natarakan wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu seueur diterjemahkeun ku cara anu salah. Wala taqfu ma laisa laka bilmun diterjemahkeun ulah aranjeun ulah nuturkeun hiji perkara tanpa ilmu. Ulah taklid akhirna mah kitu tah. Saras bodoh ijtihad we. Salah. Wala taqfu hartosna bahasa Indonesia janganlah kalian bersikap. Sanes wala tattabi'u tapi wala taqfu asalna tina waqafa. Naon waqafat sikap. Sikap na bahasa Arab disebut mauqif. Mauqifu ahlus sunnah wal jamaah an ahlil bidah contoh. Sikap ahlus sunnah wal jamaah ka jalmi-jalmi tukang ngalakukan kabidahan. Mauqifu al ulama an hadza. Sikap para ulama ngeunaan hal ieu umpama. Mauqif wala taqfu aranjeun ulah bersikap. Ma laisa laka bi ilmun dina perkara anu anjeun teu gaduh ilmuna ngeunaan ulah sotoy basaina, ulah kokolot begog. Ulah cumarios tanpa ilmu, ulah beramal tanpa ilmu, ulah ngadebat tanpa ilmu. Inna sama saestuna ku kupingan wal basar sareng paninggal wal fuad sareng hate. Kullu ulaika kana anhum mas'ula sadayana eta teh engke sadayana bakal ditaros. Kitu dina anu kurang dicarioskeun. Bakal disuhunkeun pertanggungjawabanana. Maka disebut famin munkaratil umur ayyatakallamal insan anis syai' yaqulu innahu ma'ruf wa huwa la yadri annahu ma'ruf aw yaqul innahu munkar wa huwa la yadri annahu munkar. Kalabat kamungkaran nyaeta hiji jalma cumarios tanpa ilmu sehingga salah. Anjeunna nyaris ta ieu nu sae padahal teu sae, ta ieu nu awon tinggalkeun padahal eta teh sae. Jantan wajib berilmu amar ma'ruf nahi munkar teh. Kalabat ceramah siga kieu. Ya amar ma'ruf nahi munkar.
Kadah jalmi anu memang ngagaduhan background pendidikan agama, ngartos bahasa Arab. Pernah belajar ilmu ngenaan ilmu tafsir, ulumul Quran sareng tafsirna, tentang ulumul hadis, mustalahul hadis, rijalul hadis sareng sadayana. Fiqih sareng usul fiqihna. Minimal pernah belajar terus diterapkan. Tetiasa umpama hiji jalmi tetiasa bahasa Arab, teu aya background pendidikan Islam, maca terjemah, Quran terjemah, buku-buku terjemahan terus jadi ustad. Bahaya. Ruwaibidah namina teh. Atuh tong borok kitunya. Ayeuna urang umpamana teu pernah sakola di fakultas kedokteran. Di fakultas kedokteran masa meme belajar masalah penyakit sareng obatna teh belajar heula sadayana anatomi tubuh. Struktur tulang, struktur daging, struktur darah sagala dipelajari secara detail dibimbing ahlina. Namun dina ajar Islam mah sameme belajar masalah tafsir, masalah syarah hadis, masalah fikih teh belajar heula ilmu-ilmu alatna, belajar bahasa Arabna, nahwu sarafna, belajar balaghahna, badi bayan ma'anina segala rupi belajar. Sampai belajar tafsir Quran, belajar heula ulumul Quran, belajar heula ilmu tafsir Al-Quran. Nambe engke kana tafsirna, ka tafsir aya ilmu tafsir. Tak sih gitu tah. Ayeuna hiji jalmi teu pernah belajar di fakultas kedokteran, maca buku-buku kedokteran, maca ngiring seminar kesehatan. Tos seueur 1000 buku dibaca nya. Ngiring ribuan kali seminar, tiasa teu muka praktek pengobatan. Teu kenging, tiasa ditewak teu, tiasa dilaporkan namina moal praktek. Mal praktek tanya gitu. Sanes ahlina tekeng teu acan gaduh lisensi. Ti pihak nu berwenang teras muka praktek teu tiasa. Tah eta dina urusan dunia. Komo dina urusan agama, dina urusan akhirat. Aya ta ustaz teu tiasa bahasa Arab, ngaos oge masih ti tata rajong, tajwid makhraj oge lalepat keneh, maca Al-Qur'an saralah keneh nya. Belajarna tina YouTube, belajarna tina internet, terjemahan, terus jadi ustad. Aduh ngaco kacida. Bahaya, ruwaibidah. Langkung seur ngaruksak tibatan memperbaiki. Nu ma'ruf dianggap mungkar, nu mungkar dianggap ma'ruf, nu bidah dianggap sunnah, nu sunnah dianggap bidah. Atuh lamun kitu mah ribet atuh jadi ustad susah. Nya tuh. Sami sareng tetiasa orang ngobatan ka batur nyuntikan batur sami sakola. Lamun kitu jadi dokter teh ribet atuh kudu sakola nya atuh. Sadayana ahli di segala bidang maka dah kitu heula. Ieu syarat nu kahiji kedah berilmu. Syarat nu kadua asyartu tsani ayyakuna aliman bi annal mukhatab qad tarakal umur aw fa'ala al mahdhur fa in kana la yadri fa innahu la yajuzu lahu an yaf'al li annahu hina idzin yakunu qad qafa ma laysa lahu bihi ilm wa qad qala Allah ta'ala wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Syarat nu kadua jalmi anu amar ma'ruf nahi munkar teh kedah jalmi anu terang yen jalmi anu ditegur teh leres-leres tos ninggalkeun parentah atanapi tos ngalakukeun hal anu dilarang. Tos terang. Lamun teu terang mana cicing ulah negor, ulah masian bimbingan, ulah masian anjuran. Ya pada melantai saya atanapi awannya ulah waka. Ulah waka dianjurkeun. Ayeuna kan seurnya lebet kana WA urang, kana inbox atanapi media sosial nuku urang gaduh gitu. Lamun umpama aya bulan Rajab gitunya lebet ka urang teh. Pesan-pesan amalan-amalan dina bulan Rajab.
Syaban gitu, Ramadan gitu, surga hadis palsu. Orang terang itu lantas satana pinta. Ulah waka di-share. Ulah waka disebarkan. Bilih hoax. Bilih bohong. Bilih lepat. Kemarin gitu. Nah, ada zaman coronanya. Zaman corona netelakeun kieu aya hadis riwayat Imam At-Tabrani yen saestuna engke di akhir zaman Allah Subhanahu wa taala bakal masihan bala musibah wabah ka umatna tur mengukur umatna bakal salamet ku sabab wudu aya nu kitu aya seur eta palsu hadisna. Terus sakamari Ramadan aya hadis palsu oge anu disebarkeun. Menyebarkeunna ustad sih. Disebut natenya ustad. Orang awam seueur nu kapangaruan lamun ka Ramadan, tengah-tengah Ramadan pas Jumat bakal muncul ieu musibah. Wah. Ya sabaraha kali terus puluhan tahun yang lalu eta teh muncul. Dipercaya di sana terbukti bohong. Ayeuna ge akan terbukti bohong. Ramadan kamari pas pertengahan Ramadan dinten Jumat aya naon geuning. Anu di ya kena hadis palsu. Ayeuna naon ngaruksak. Seueur jalmi anu stres kusabab eta kapangaruhan atas seueur aya jalmi atas ngical bumina kusabab wah ieu sigana kiamat ya. Tos pertengahan Ramadan teh aya naon. Nangis ayeuna. Kaduhung sagede gunung. Eta jalmi nu nyebar-nyebarkeunana dimintai engke pertanggungjawaban ku Allah Subhanahu wa taala. Tong ngaros bebas anu penting aya nyumput heula engke ge bakal rada nyalira. Engke di akhirat aya perhitungan loh. Jadi kedah yakin eta teh leres henteuna. Sing saha jalmi anu teu acan terang leres henteuna tos non wantun nyebar-nyebarkeun, wantun nge-share, sur-share ka setiap grup, ka setiap perencangan. Maka eta teh ngalanggar ayat wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Ge bakal ditaros inna sama wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sarana bakal ditaros tah. Siap-siap aku jawabanana. Ayeuna ge ditaos di dunya Arab apa gagalagapan. Naon sababna anjeun nyebar-nyebarkeun? Ada kan eusina sae. Saya saurus saha? Ya hadis. Atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi palsu berarti ngabohong atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam eta teu kenging sanes eusina sae. Al-ghayah la tubarirul wasilah. Tujuan teh teu ngahalalkeun sagala cara. Tujuan saya carana kedah sae. Kusabab tujuan saya teras segala cara dihalalkan tetiasa. Tujuan saya teras ngabohong atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam tetiasa. Sing saha jalmi anu masih terang sumpingna bulan Sya'ban bahkan akal dikieu-kieu. Eta disana palsu. Kumargi kitu maka ulah waka sur-share. Nyebar-nyebarkeun. Karena ku ayat wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Inna sama wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhum mas'ul. Bakal ditaros itu teh. Di dunia ge ditaros gagapan teu tiasa ngajawab. Kamu di akhirat. Di dunia mah paling isin tapi sakedap nyumput sakedap oge engke jalmi teh silap deui. Tu ustad anu nyebar-nyebarkeun yen engke pertengahan Ramadan bakal aya ieu ayeuna ka mana nyumput engke hilap deui manusia teh. Engke bakal muncul deui teu mun tos jalmi tos silap deui teh geura. Fenomenal. Pokona mah aya sesuatu anu sensasional brung wah. Atau dipikar sepisan ku jalmi nu bodoh nu kararitu manya. Dumasar kana hal eta maka wajib berilmu dina segala bidang terutama dina bidang agama. Agama mah duikeun ka akhirat. Agama nyarioskeun agama mah nyarioskeun perkara atas nami Allah sareng Rasulna tuh. Teu sagawa ya atuh. Urang we di dieu cumarios atas nami presiden, atas nami menteri, atas nami gubernur. Para presiden, menteri, gubernur teu nyarios kitu, tapi urang atas namakeun aranjeunna tiasa ditewak atuh. Tiasa dipidana, tiasa dipenjara. Kamu ieu ngatas namikeun Allah sareng Rasulna. Dosana langkung ageng.
Tangge syarat-syarat anu sanesna orang pedarina kesempatan anu bade dongkap ayeuna cekap sakitu anu kapiatur urang lebat kana sesi tanya jawab. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mangadang. Alhamdulillah hatur nuhun pangarsauna Ustaz ngertos medar ilmu anu name diduwikeun. Mangga para wargi upami bade naros ka 022 868 237 telepon upami WA SMS ka 08 hiji 227 hijau 47 genep. Ustaz aya telepon Ustaz. Mangga atas lebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saha di mana? Sareng Helmi Ustaz di Cicadas. Saha? Helmi di Cicadas. Pak Helmi, mangga Helmi di Cicadas. Kayak mutan nembe Ustaz sangamun Ustaz perkawis ruai bido. Kan apa sih calon Ustaznya di pasar. Nah, seiring hobina penampilan panginten. Saya nunaros Ustaz. Sana nah kenging abdi ngawaler. Keterang abdi gitu. Kami terang kan sok ditarusin aja pengen ka Ustaz. Sedangkan abdi itu rumaos. Bahasa Arab baca biasa gitu. Baca Quran di tata rajong. Kami kenging nyampaikeun. Kinten-kinten batasan-batasanana sampai dugi ka mana gitu Ustaz. Iya. Itu pengen Ustaz. Mangga. Hatur nuhun. Mangga sama-sama. Jazakallahu khair. Wa jazakallahu khair. Ya, Pak Helmi di Cicadas, barakallahu fik. Benten antawis ngobrol sareng ceramah. Ngobrol mah sasaha wae oge tiasa. Upami ceramah mah benten. Kedah sajabi gaduh ilmu oge gaduh kemampuan retorika, nyusun kata sareng saterasnanya. Nyangkut mental oge. Mentalnya dilatih ku sering. Anapun obrolan teu kedah ngagaduhan syarat-syarat tadi. Lamun orang ditaras perkara agama, anu orang memang terang, yakin nganan masalah eta. Umpamana cing ajarkeun ka kuring tata cara salat kumaha. Orang terang. Salatnya 5 waktu, subuh 2 rakaat, lohor asar 4, maghrib 3, isya 4 gitu. Doana kieu ye, iftitah kieu, surat Al-Fatihah kieu, surat mana bebas mangga nu mana wae. Cara ruku kieu urang terang, mangga dugikeun. Anapun lamun aya patarosan anu urang teu terang, ulah isin ngajawab teu terang. Wallahu a'lam la adri. Abdullah bin Mas'ud natalakan kata-kata wallahu alam sareng la adri teh harusna teu terang nisful ilm. Eta setengah tina ilmu. Tong boro urang para ulama oge, tong boro para ulama para malaikat oge dina perkara anu teu terang mah nyebutkeun teu terang. Para ulama para malaikat natalakan qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Para malaikat nyari subhanaka masusi anjani Allah. La ilma lana. Abdi itu terang. Tengah gaduhan ilmu. Illa ma'allamtana. Kajabi ilmu nuku anjani pasihkan ke abdi sadayan. Malaikat. Makanya Imam Asy-Sya'bi nalika ditaros ngeunaan hiji perkara. Imam Asy-Sya'bi kana alaman nas fi zamani. Beliau anjeunna teh jalmi nu paling berilmu di zaman ngeunaan Islam. Ya, ulama paling beken, paling berilmu. Terus ditaros ngeunaan hiji perkara disebutlah adri, abdi teu terang. Para sahabat, para muridna netelakan nahnu nastahibik. Abdi sadaya izin ku salira wae tuan guru manya ditaros kitu teu terang. Kumaha jawabana? Walakinnal malaikah la tastahi hina qalat subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Nah kada isin malaikat oge teh isin nyarioskeun subhanaka la ilma lana abdi teu terang malaikat eta teh anu langkung berilmu tibatan jalmi. Nah kada isin. Imam Malik ditaros 40 pertanyaan ku khalifah saat eta dipasihan 40 pertanyaan. Imam Malik mengukur ngawalar 4 pertanyaan sesana wallahu alam ana la adri. Nah, ya kedudukan Imam Malik jadi turun, ya ongko ulama, tapi itu tiasa ngajawab gitu. Henteu, justru ku cara kitu
umat jantan langkung percaya. Ya naonan diucapkan teh yakin berdasarkan ilmu. Naon-naon anu teu terang jawabana maka aranjeuna teu wantun ngawalar. Komo urang. Nah, sim kuring nah sadayana jawaban kajawab henteu. Aya wallahu alam teh cantrang ke urang pilari heula. Teu isin teu henteu. Tong borok kitu tuh pernah lepat. Dina nyampaikan hadis, dina nyampaikan hiji keterangan langsung aya Ustad keliru tadi begini di payudun umum. Nah sim kuring nyalira isin atau ngambek anjeun teh wawanianan teh. Alhamdulillah syukron jazakallahu khairan. Untung ditegorna ayeuna engke enjing pageto henteu naon henteu salah deui gitu. Tiasa diralat saharita keneh. Kantos teu sim kuring ditaros teras dijawab. Jawabanna teh salah ditegur ku para ustad nu sanes kantos. Ditegur naon anu ku sim kuring dilakukan diralat. Kapungkur abdi kantos nyarios ge salah. Lepat diralat anu larosna kieu. Ulah aya isin-isin, ulah aya gengsi, ulah nyadak gengsi, harga diri kana dakwah mah. Sebab li'ilai kalimatillah. Kanggo ngaluhurkeun ninggikeun kalimah Allah. Jadi lamun urang aya patarosan anu urang teu terang sebut wallahu alam. La adri engke urang pilari heula. Engke urang tarosola ka jalmi anu langkung berilmu. Kitu tah nya wallahu alam. Mangga. Turun Ustad karena walarana mudah-mudahan Pak Helmi di Cicadas tiasa jimak tiasa nyanak manfaati Ustad namanya. Ayat telepon dia Ustad. Tas lebat tisa di mana? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sareng Pak Iqbal Ustaz. Ya, Pak Iqbal, mana Pak Iqbal? Hoyong naras perkawis sedekah Ustaz. Mangga. Dalam musim Covid nu ayeuna teh seueur anu menderita atau napi nu seueur kalilit ya Ustaz. Nah, apakah bunga bang itu tiasa dimanfaatkan atau napi disebut kategori sedekah Ustaz kanggo hal-hal tersebut. Nuhun Ustaz, jazakumullah khairan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, wa jazakallahu khairan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Bunga bang atanapi naon we anu statusna haram. Upami dipasihkeun kabatur sanes sedekah. Sabab sedekah mah tina harta urang eta sanes harta urang. Tapi aya manfaat. Kenging teh umpama bunga bang dipasihkeun ka para fuqara dan masakin, kenging mah enggak. Dumasar kana sababaraha katerangan ti sahabat dan tarisna Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an anjeunna gaduh budak. Budak teh hamba saya sanes budak alit, sanes anak, tapi hamba saya. Jadi waktos eta hamba saya teh masihan artos. Ditaros masihan artos atau napi tuangan. Ditaros di mana anjeun? Ternyata tina ramalan. Ramalan teh naon namanya semacam jenis pendukun haram. Maka ku anjeunna terus dibagikan ke fakir miskin. Eta haram teh kenging. Dibagikan ke fuqara sareng masakin. Nah eta sedekah sanes sedekah. Sebab sanes hartana. Sanes harta milikna nya. Tapi aya manfaat kanggo kaum muslim, kanggo fuqara sareng masakin. Jadi upami urang aya ngagaduhan bunga bang, langsung saya sih disalurkan karena penyaluran anu sifatna kepentingan umum, MCK umum, nambal jalan-jalan nu barolong, nembok gang-gang anu bararecek, nu siga kitulah, nya, nu siga kitu. Tapi lamun umpama dina musim pandemi saperti seueur fuqara sareng masakin, nu tena beunghar jadi miskin, nu tena miskin tambah miskin, nu tena miskin pisan langkung miskin deui. Nu tadina gaduh kepada malan jadi nganggur seueur nu kitu. Ama enggak bagikan ka fuqara sareng masakin, tapi la yurja minhu tsawab, henteu ngaharapkeun pahala sedekah tina hal eta. Tapi urang gaduh pahala naon? Nyalurkeun hal perkara haram ku cara anu laras mungkin gaduh pahala tina hal eta, tapi sanes pahala sedekah ya. Tapi mangga kenging disalurkeun ka jalmi-jalmi anu nuju kasulitan ku musim pandemi Covid-19 ya wallahu a'lam.
Nuhun Ustaz kena pedaranana aya telepon deui nu lebat Ustaz. Mangga. Mangga tos lebat Tisa di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Abu Lilma di Bandung, Ibu Pak Lilma. Ustad. Mangga Pak. Barakallahu fikum. Bari naroskeun ya. Pakok. Abdi kenging WA ya, memang ada pernyataan ada WA anu nyatakeun di salah satu ormas Islam bahwa karena di Covid ini kurban itu bisa diganti dengan uang. Nah ini yang ada anu jadi pilih independen pilih aya anu malahan di perkotaan mah ngangatna eta teh menyebabkan sodakoh jalan. Nah itu gimana Pak Ustadz tanggapan di pencerahan itu? Iya. Kita ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya Pak Koko Abu Ilma. Barakallahu fiik. Ya kan terus ditaraskan sabara dinten kapengker. Tetiasa Pak. Zakat fitrah ku beas ulah digentos ku naon ku artos. Kitu deui kurban. Kumawe kondisina situasina ulah digentos ku artos. Tetap kurban pepencitan sebab naon sebab sanes nilai sedekah naungkul tapi nilai mencitna. Allah netelakeun qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ucapkan ku anjeun sasu salat abdi sareng sepepencitan abdi. Fasholli li rabbika wanhar. Prak salat anjeun karena Allah sareng wanhar mangga pepencitan. Jadi mencitna wae ieu teh hiji ibadah nu agung anu sabanding disandingkeun ku Allah sareng salat 2 kali dina Al-Qur'an. Qul inna sholati wa nusuki fasholli li rabbika wanhar. Pepencitan eta teu tiasa digentos ku amalan nu sanes. Sanes mengukur pengorbanan harta hungkul. Tapi syariat mencitna eta. Nya. Kemargi kitu teu tiasa digentos ku naon? Ku artos. Memang dina kurban aya nilai sedekah, aya nilai sedekah. Tapi sanes eta intina. Nabi SAW netelakeun kulu wadakhiru wa tasaddaqu. Mangga tuang eta daging ku anjeun. Simpen sapari, sedekahkeun sapari. Aya nilai sedekah dina kurban. Tapi sanes eta hiji-hiji nilai. Anu terutami pepencitanana, maka teu kenging. Jadi syariat teh henteu ditinggal tina aspek manfaat hungkul sebagai penentu. Memang langkung manfaat mungkin. Engke bakal timbul pikiran setiap tahun atau sanes teu musim Covid oge dajal winus sarusah mah langkung seueur kitu nya. Tos we setiap tahun teh ulah ku domba. Sebab domba makan seueur anu teu suka, aya anu suka teu kenging. Anu kolesterol, anu darah tinggi, anu jantung, anu penyakit gula, anu asam urat oge asana mah teu kenging nya. Seueur jalmi anu resep domba tapi teu kenging sabaya penyakit. Seueur juga anu teu resep kana domba. Jadi kirang maksimal manfaatna. Tos we ku artos. Tos we ku hayam. Teu tiasa. Tapi ya syariat. Syariat mencitna. Nya sanes mengukur sedekahna. Maka langkung saya tetap laksanakeun. Syariat kurban tur mangga infak sareng sedekah ku artosna salangkungna tina syariat kurban. Mangga. Ulah dugikeun ka di luar kurban orang teu infak teu sedekah padahal aya artos gitu pas kurban tos we digentos ku artos. Licik. Janten kurban sedekah dua hal anu benten. Dina kurban sanes mengukur nilai sedekah tapi aya nilai pepencitanana. Sanes mengukur pengorbanan secara finansial tapi aya syariat mencitna. Anu eta pepencitan teh lillahi taala. Lillahi rabbil alamin. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarikalah. Teu kenging diduakeun. Teu aya sekutu kanggo Allah dina masalah eta. Ya. Jadi tetiasa syariat kurban ieu teh digentos ku naon? Ku artosna, ku hargana. Sabab syariat kurban sanes mengukur ngandung nilai sedekah tapi langkung utami pepencitanana. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah turun Ustad karena walarana atau 3 kali telepon orang nemak kena WA Ustad nemak kena WA heula di ini muroyan di Cikalong Wetan tah name mah ieu Ustad korban ku artos aya nama gaduh artos saurnanya Ustad langkung utami mana korban sareng sodakoh ka keluarga atapi kanu ngabutuhkeun artosna pami dianggo kurban tetiasa sodakoh gitu oge sauwihna mangga Ustad. Kurban atuh. Satu disebatkeun tadi kurban teh sanes mengukur ngagaduhan nilai sodakoh tapi pepencitanana. Kahiji kitu. Kadua kurban mah dilakukeunana teh tertentu. Henteu sembarang waktosnya. Henteu sembarang waktos. Mengukur tertentu, mengukur dina idul kurban hukur. Mung 4 dinten. Di luar 4 dinten eta teu tiasa kurban. Mencit domba di luar 4 dinten sanes kurban namin. Paling sedekah hungkul. Nya. Tajanten 4 dinten eta tanggal 10, 11, 12, 13 eta kurban. Di luar eta teu tiasa kurban. Ari infak sedekah mah tiasa iraha wae. Tiasa ku naon wae. Tiasa ku artos, tiasa ku barang, tiasa ku tuangan. Ai kurban mah tetep kedah mencit. Jantan nilai ibadahna tebih antawis kurban sareng sedekah. Dina kurban aya nilai sedekah tapi dina sedekah teu aya nilai kurban. Utamakeun kurban wallahu a'lam. Alhamdulillah turun Ustad kana warna ayat telepon deui nu lebet. Mangga. Tas lebat tisah di mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Punten Pak Ustaz, dari Badan Aros di Pak Jaja di Subang. Mangga. Apakah harus ari sodakoh atau impak disumputkan ku caroge atau napi istri langkung saya ngangge artos masing-masing supados ceria atau kumaha Ustaz? Nuhun barakallahu fiik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, barakallahu fiik. Nah laras ngarahasiakeun sedekah. Suami ti istri ti suami langkung utama. Laras. Dumasar karena ayat sareng hadis ya. Jadi Allah Azza wa Jalla natalakan in tukhfus sadaqat fa ni'mah hiya. Amun anjeun ngarahasiakeun sedekah maka eta langkung sae. Ya. Sanes terang-terangan oge teu sawios, kenging wae. Salami teu aya unsurnya, tapi nyumputkeun sedekah langkung utama. Dugikeun ka salah sawios golongan anu bakal kenging naungan Allah Azza wa Jalla teh nyaeta jalmi anu ngalakukeun sedekah kalawan sembunyi-sembunyi, rahasia. Dugikeun ka disebutkeun dina hadis hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Dugikeun ka saking rahasiana eta sedekah. Dugikeun ka panangan kencana wae oge teu terang. Naon anu diinfakkeun ku panangan katuhuna. Panangan kencana teu terang. Kemudian di luar tubuhna, kalabat istrina, kalabat putrana, kalabat orang tuana. Jadi lamun hiji caroge ngagaduhan artos anu langkung. Kewajiban ka istri sareng ka putrana atos terpenuhi aya keneh sesa artos mangga infakkeun sedekahkeun. Nah istrina kedah terang teu kedah terang. Kahiji ngarahasiakeun eta supados ngajaga naon? Ngajaga keikhlasan. Kadua kanggo ngahindarkeun kamadharatan. Lamun istri terang, budak terang mungkin we nimbulkeun madarat mungkin. Istri bakal baud, barangkali bakal baud. Tibatan diinfakkan disodakohkan mending kanggo meser itu meser ieu sareng satrasna. Kan gitunya. Akhirna pidosaeun ka istrina sareng kepala putrana. Carogena infak sedekah istrina baud. Carogena kenging pahala istrina kenging dosa. Putrana oge mungkin kitu. Maka tos infak sedekah mah istri tong terang, sepuh tong terang, para putra tong terang. Salami kewajiban nafkah ka istri sareng ka bala putra tos terpenuhi.
Memang sodakoh ka istri kepala putra langkung utama tibatan sodakoh ka anu sanesna. Tapi eta sodakoh anu wajib. Lamun sodakoh anu wajib eta tos terpenuhi, istri teu aya kakirang, kepala putra teu aya kakirang, artos sarage masih aya, mangga infak sodakoh ka anu sanes. Teu kedah wawartos ka istri. Ya. Ta ayeuna kumaha upami istri gaduh artos nyalira kengeng teu infak sareng sedekah tanpa widi ka saroge. Para ulama netelakeun kengeng. Dumasar kana sababaraha hadis. Di antawisna ieu pendapat Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu taala nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam khutbah dina Idul Fitri atanapi Idul Adha. Anjeunna khutbah heula di payun pamaget. Tos beres pamaget anjeunna mapah ka pengker kasab para istri. Masihan khutbah. Terus nganjurkeun sedekah. Bilal harita nampung ku acukna ku gamisna. Nya, terus seueur istri-istri anu harita langsung nyopot. Ngalaan perhiasan aya cincin, aya gelang, aya kalung dialungkeun ka kain acuk anu di beng-brengkeun ku Bilal. Iya spontan para istrina teu diriwayatkeun nyuhunkeun heula widi ka carogena uwi heula atanepa. Sabab carogena ge aya di payun nuju salat nuju ngiring khutbah keneh. Daya widi ti carogena tur Nabi sallallahu alaihi wasallam teu ngalarang hal eta tur ieu jadi dalil nuduhkeun yen istri kengeng infak sareng sedekah ku hartana tanpa widi tanpa sepengetahuan ti carogena. Salami eta artosna anu nyalira, artos si istri sanes anu caroge. Anapan lamun eta teh anu caroge nya umpama resiko bulanan kitunya teras bade infak bade sedekah maka teu kengeng tanpa naon tanpa widi ti carogena sama sekali. Jadi kengeng istri tanpa sepengetahuan caroge infak sareng sedekah ku harta milik anjeunna. Wallahu alam. Terakhir gina. Terakhir mohon atuh WA we teh aya anu ya. Ieu ti seueur ya Ustaz aya anu ti mana ti Saudi teh nama teh. Nama Fitriani Nurmalasari, domisili Kompleks Staf Royal Commission Hospital Jubail Saudi Arabia, anggota WAG Akhwat Tarbiyah Sunnah. Pertanyaan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana mau bertanya Pak Ustadz, bagaimana hukumna bagi hasil ternak kambing sistem paro riba atau napinte mangga? Ya, Fitri di Saudi. Barakallahu fik. Usaha kambing paro nah riba atau napi henteu. Paro teh kumaha sih? Umpamana orang gaduh kambing di ieu ku batur gitu. Diurus ku batur. Bagi hasil ke lamun lahir dibagi dua sesuai kesepakatan. Kengeng teh aya unsur ribanya mangga kitu mah teh sawios-wios. Cekap sakitu anu kapihatur insyaallah orang tepang dina dinten Rebo anu berdongkap. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.